Dua insan yang telah menyatu, satu visi, satu tujuan hidup berumah tangga. Tadi kita telah saksikan bersama-sama proses ijab kabul yang sangat sakral, sehingga antara kedua mempelai pada kesempatan hari ini telah resmi menjadi suami istri. Kita saksikan bersama-sama kirap pengantin dari Lingkung Seni Sanggar Panggegar Kota Tasikmalaya yang hari ini bekerja sama dengan Arons Wedding Gallery. Silakan. Sampurasun Panorama sejak abid kanoni Ampura kabarere sejak mentonkan karsmen khusus pengantin Koparigana di Sanggar Panggegar Kota Tasikmalaya. Saking gembira ya toh rehna icu wa bismillah rek rumah tangga
hareus uang lebih ngaua utami nama painan balarea we ngiring binga. Mudah-mudahan rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah doa ti uang kami kakarak emot kapun bojo si amu ku keke hayang nyaksian incu nah cenah peda bejana poe ieu rek lumangsung akad nikah aya bejana palang siang sasab kamana karep moal kitu keur nonton di dieu yo barang jam 1 lain nu ieu sanis nu ieu mah parawan kene masih kene ting-ting geulis keur mamajuna bakat cerot nu ieu moal kitu nonton di dieu yo pilih ke bumi di dieu yo lain deui wae sungate pun bojo maniwarni lain anu ieu nu ieu mah geulis pisan jiga bintang film jiga Syahrini kamana amu aya nama teh hariwang nini zaman sekarang mah sudah modern sudah pakai Android gos pakai smartphone smartphone maksud teh gos modern aya nama teh hariwang hari ini di mana abah nanya aya gaul sini kamu bertanya-tanya abah hari abu di mana atuh ya abu teh kayak dugi kaparapatan nembe dugi kaparapatan wayuh atuh raja jeung ratu urang artina kana jatuh rami sok atuh ti parapatan kabelah keca tuluy kakatuh tuluy lurusnya apa dewe gaya musik kamu itu hei ulah dirinya eta mah tempat raja kurang isikan udah karena kitu mah pencabut eta teh berarti raja aja ya lain eta ulah isikan aduh ampun isikan nama cacap tapi ayo karena kitu nama kon bae kasempetan meureun kaul jang icuna pamajikan aing labu aduh ampun aya abah aya naon atuh kesana mikir lain aya naon sidik urang teh boga kabunga icul urang geus rendengan geus rumantang bismillah teh mimiti poe ieu urang duakeun ku urang hibur ku urang pageakeun ku urang bungahkeun ku urang pinta beyan rumah tangga poe ieu ini nya abah adinya marek mantuan ulah dipayung ulah ngisinkeun atuh saur para seniman tuh ngadong-dong di mana teh meuni sok ulah ngisinkeun dilatih heula ku hiji eta leres dua eta dua benar tilu siapa malah yang mana bayang domrek anu batur ceteh eta kamu anu batur lah goyang nomrek urang mah nyuna beda urang Sunda sok sakali deui ulah ngisipkeun hiji eta leres dua eta dua leres tilu yang mana abah kalah ngahedan di
Mana atuh Abah? Orang bari ngawih bari nyanyi pakaulan yang incu sok abu sok Pemain ajeh dah ya makan dah ibing sunat lagu sunat itu nyala wenor pamajikan dewe bos ayana malah yang joget yang tamu isinkeun ulang isinkeun ai kan kitu nama sakali dewa pakaulan mumpung pagi baru dah teh atur nuhun anu paratos kiri kau jatuh nasyabun oyan anak dewe kita deju dewe ayana isinkeun atur nuhun jangan bapak atur nuhun paratos kiri kau ngericu urang bingang sadayana tarakin nanti sebagus gamparan alam saya gede sigalakan balumbang timur jalan gede sasapuan tukung gunung gempung Raden Ratu anak-anaki bau gerak tinggi bau gerak angkat gerak calik dan kursi keting hilang kencana kursi segara negara rumah tangga geus ganti kedina bagja duaan bau haturan rapes sawer panganten sawer kadede tausiah ti apa mamakan hidup dua anak ini Jadi simbol kepada desi